Manqoba kagenep nyarioskeun Said Abdul Qadir disarengan ku Nabiullah Khidir alaihissalam di Irak. Waktu Said Abdul Qadir carik di tagalan Irak, anjeunna disumpingan Kangjeng Nabi Khidir alaihissalam. Sareng teras Kangjeng Nabi Khidir nyarengan calik di Irak kanging sawatara nami. Saur Nabiullah Khidir upami sanira panai disarengan unah nyulayaan. Margi ari nyulayaan eta sok matak papisah. Saparantos kitu Kangjeng Nabi Khidir munih mung janji ka Said Abdul Qadir bade ngalongokan satahun sakali. Ari Said Abdul Qadir calik dina tempat panuduhan Kangjeng Nabi Khidir. Satahun sakali sok dilongokan kenging 3 tahun. Jadi manqabah yang keenam ialah menceritakan tentang Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani disarengan ku Kangjeng Nabi Allah Khidir alaihissalam di Irak. Subhanallah. Sultan Aulia sehingga para nabi terdahulu pun ingin atau mau merencangan. Agar kita semua dapat mengikuti jejak langkahnya. Bukan hanya cerita, akan tetapi bukan dari kisah saja kita bisa menapaki jejak atau langkahnya atau akhlaknya atau mengamalkan ilmunya seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.